di sela-sela eta serangan-serangan berbagai organisasi ka urang ya, di urang di Indonesia anti haul, anti wali, anti ulama, ambalaya. Geus datang kitabna ge Bidaul Hauliyah. Jung saja bahasa jabana geus ulah dianggap nu kos kana itu. Justru di Indonesia mah kuari keur dibahas. Di dunia internasional ieu keur dibahas Indonesia teh aya kamodelan. Gerakan-gerakan naon bae mandeg bae di Indonesia mah aya naon. Bahkan kahareup bakal loba nu malah santren. Diperkirakan setahun 2 tahun ke depan ieu jelema-jelema anak jelema gede loba nu malah santren eta diperhitungkeun secara internasional. Pesantren da salap deui. Aya naon di Indonesia ieu kok bisa kitu. Anu ngaulahkeun haul, ngaulahkeun cinta ka wali, ngaulahkeun zarah teu puguh teu karu eungkeuy-eungkeuyan jelema zarah. Boro-boro ka wali teu meunang mangi kuburan aya batuan. Jebak batu bae di dinya. Makan aya nu nyieun kuburan sagala nyieun. Tah eta pan pohara di Indonesia mah. Hese ieu dibahas ieu kuari keur beujana dibahas di dunia internasional. Ada apa di Indonesia? PKS teh ya, PKS Wahabi meleg-meleg eta teh. Ka eta teh ngan saukur setahun 2 tahun. Ka dieuna dibahas deui. Di Mesir teh dibahas, di Indonesia teh jalan PKS aneh. Mantak lamun aya kiai asup PKS, goblok bin tolol teh mah tuh. Batur teh geus ngabahas kuari PKS teh. Wahabi teh geus asup ka pemerintah kuari, tapi kuari mandeg. Tolak tilu titah jadi hiji bae teu jalan. Teu jalan ieu teh kuari teh. Geus ngan melalui kredit dong teh mah jalan teh mah kredit memang bareu kieu kabehan teh mah. Harese Indonesia mah alhamdulillah meureun berkat wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Bersyukur orang penanaman wali baheula di Indonesia teu sembarangan. Lain lalagaan diperhitungkeun bener-bener di Indonesia teh. Lain lalagaan. Mentak aya prediksi ke depan bakal loba nu masantren. Aya naon meureun tadi Indonesia. Mungkin karena serangan Amerika melalui organisasina, melalui partaina, ieu geus terlalu dahsyat meureun. Allah ngembalikeun pikiranana seperti eta. Gitulah hese di Indonesia mah. Masya Allah. Nah, iyalah aneh bae di Indonesia. Aneh. Gitu. Jeung ribut. Masalah. Di Indonesia eta kos sekarang itu. Muji syukur sebab di unggal-unggal provinsi aya wali Allah. Lain letik-letik di urang teh Syekh Maulana Hasanuddin teh. Mantak marhaba bae marhaba asal teu akur bae jeung marhaba nu dikembangkeun ku Syekh Maulana Hasanuddin. Sanajan Habib teu daekeun bae. Teu daekeun bae teh asal marhaba nu beda bae jeung Syekh Maulana Hasanuddin. Embung bae teh masyarakat teh embung. Embung marhaba Jakartaan kurang kumaha. Masyarakat terus beda jeung Alal badru ana iya mantap yo. Oh bono. Wah geus luar biasa teh aki-aki deh eta. Naon eta? Ingat nang wali. Nang wali beda bae nang wali. Sok kembangkeun marhaba nu biasa. Sautek di dinya bae. Sugan nu sajada paling ya ditukangkeun bae. Dititaga tuh siap bae geus. Nanggolan marhaba aing mah panang wali lain deui. Make robana teh anu pancang teh. Komo nu aslina di Banten mah pan. Masyaallah. Anu make marhaba ayo. Eta teh pan mun ditanyakeun eta kos kitu bener tadi sekalimat ulah neakeun bener henteu na. Aing mah resep ngalengna doang. Eta geus kos kitu bae eta. Nang saya tak nang Sultan Aulia, masya Allah. Numantak asal nang wali bae tuh geus. Eta resep bae jelema tuh budak leutik ge gade ge. Marhaba ya. Cok bebere. Sanajan Habib. Euy di Jakarta we Jakarta. Marhaba duit teh mah kos kitu mah. Bismillahirrahmanirrahim.
Pak Kiai, saya mau bertanya, bagaimana hukumnya apabila yang mencari nafkah seorang istri, sedangkan suaminya nganggur di rumah ngurus keluarga, ngais dan nyuapin? Iya, tolol itu pertanyaan, masya Allah. Aduh, karena pada saat ini perempuan lebih mudah mencari kerja daripada laki-laki. Pertanyaan ini kan perlu penjabaran anu panjang. Lamun sakaligus ngajawabna iya baik, tapi kurang mendasar. Pada kenyataan anak kuari nu leuwih mudah kan awewe. Nah, eta kos gitu kan. Nah, iya mah urang mun nyaritakeun hukum mah geus salah bae. Lamun dikapikihkeun. Jadi lamun dikapikihkeun masalah ja anu kudu neangan apakah makan lalaki, awewe mah ngurus rumah tangga. Ja kitu kapan ka dina kitabna ge. Tapi kuari dibalik. Lalakonna ya ieu nang menang Yahudi akibat negara demokrasi seperti eta. Lamun dibalikeun negara jadi negara Al-Qur'an ya moal. Selama negara demokrasi ya kieu bae, sebab walan tardo ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahu. Teu ridoeun tangkorak Yahudi jeung Nasrani mah. Sakiga urang nuturkeun jana. Lamun urang langsung titah nuturkeun jana, saha nu dae perang siap. Saeutik ulah nyeun negara Al-Qur'an. Demokrasi. Ieu keur carita baheulanan, tapi urang mah aman-aman bae mah keur carita. Paksa kunyana diloloh ka anu endek ngabalikeun negara saeutik bae demokrasi. Nah, demokrasi terpimpin zaman Soeharto di Gus Dur dek dirobah saeutik doang, saeutik geus make kuda-kuda Gus Dur bagi kiai ke nu hafal tina bahasa qaedahna kan katar. Oh, berarti dek kitu. Oh, lantaran di urang mah kurang paham karena qaedah. Ya, teu paham. Nu dijelaskeun qaedah usul fikih ku Gus Dur teh. Tak. Oh, berarti deuk kadinya arahna. Ya pecat. Mal kebel asana Gus Dur. Mal kebel ya. Bener bae. Eta teh deuk ngarobah struktur negara. Tuh, tah. Ieu kuari bohongan negara urang kos kieu. Perang mah urang siap. Tapi lain gitu kan Yahudi jeung Nasrani. Nah, kuari perpolitikan adalah teng dipaksakan orang dipaksa kuari geus larut sehingga orang mun nyaritakeun negara Islam teh lah nanaonan sehingga kitu kan orang. Padahal orang membaca Quran, orang membaca kitab. Sehingga lamun urang nyaritakeun negara Islam lah nanaonan geus bae demokrasi akibat urang dipaksa titah berdemokrasi. Haju salah henteu. Kumaha sih kiai ngomong? Itu aing teu ngarti. Heula asal jarita bae sia asal paham heulanan ieu nya aing pajar provokator deui. Ieu mah keur ngaji supaya jaho maksudna, supaya paham doang. Tah, geus. Kuari perekonomian teh urang teh dipaksa kudu milu ka ekonomi Nasrani, Yahudi terutama. Tek. Setik kuari geus larut. Kuari apakah urang berekonomi secara Islam? Henteu. Naon baik kredit Yahudi supaya urang teh beuteung asup ribawi. Islam teh anti kana riba. Dikondisikan kunyana supaya asup riba. Kajen ku kumaha ge. Lamun titah riba langsung bae moal bisa pengkondisian jana melalui perekonomiannya. Bank, kabeh melalui bank. Urang dipaksa titah nuturkeun nyana embung-embung ge. Urang nuturkeun beuteung urang kena riba. Seuri Yahudi. Islam udah mampu. Tah, kabeh kudu melalui bank, jual beli. Baheula mah urang ke meuli mobil langsung teh kudu makun bank bae kuari. Meuli gincu bank kuari. Meuli roti bank kuari. Modalna ti bank. Transaksina bank ribawi. Urang dipaksa beuteung urang geus kena riba. Nu mantak salat teu akur bae Allah. Usolli Allah. Teu khusyuk. Eta akibatna. Usolli Allahu Akbar. Salah. Hei, saya dek takbir sholat sih jadi adan. Puyeng ngaing. Ini negara. Nah, ini cerita pikir mah kos kieu. Ieu kan dek ceritakeun kenapa
Pak Kiai, saya mau bertanya bagaimana hukumnya apabila yang mencari nafkah seorang istri. Atuh kan jawabannya hese. Lamun Korea ya tidak boleh harus laki-laki. Sedangkan kuari kan lu bisa digawe kan awewe. Kok bisa kos gitu sih Kiai? Kan dikondisikan ku Yahudi melalui pemerintah orang masuk ke birokrasi. Iyalah. Kuari kieu contoh letik perumahan. Perumahan properti. Saha nu ngabangun Yahudi. Cenapan eta aya Mang Haji anu Mang Haji duitna nang ti mana tibang. Yahudi tibang. Bang boga saha negara. Cina, Jepang asup ke Indonesia nyana ngabangun tuh Sumarekon. Tuh Gading dan lain sebagainya. Apakah make duit nyana sorangan? Cadu Cina mah make duit nyana. Cadu mundurhan ka debak. Moal nyana. Kudu make duit negara. Kita negara punya dipakai hutang dengan kekuatan nih setik nu dianggunkeun. Wah, muka luarna triliunan. Maju duit negara, teu maju ulang likuidasi parulang kabeh kamari zaman dedet parulang. Kumaha negara? Emang duit negara deuk kumaha? Eta mah gawe doang pemerintah sidang. Gawe eta mah. Secara hukum doang. Kok bisa kos gitu sih? Cina datang ke orang, nyokot duit tibang. Udah, sekarang mas saya mah tanggung beres saja. Orang bang kan anu ditekan, udah tanggung beres saja. Pokoknya bagaimanapun ya saya mah terima beres ya. Ini harganya sekian, dikasih, tak. Atunya nama mereknya duit orang iya. Orang anu bodoh. Cina anu palalintah. Beres, tah. Atuh tah teh lain di kantongnya ada duit orang. Nginjem, maju, alhamdulillahnya nama teu maju balik kan mah ditu masalah. Jadi orang nu bodoh. Perekonomian. Kuari geus sama hese sama rada hese kan sia macan kaharti. Lah atuh urang lembur. Eta ge kuaing dibabarikeun bahasana. Mun dihesekeun mah ya bahasa-bahasa properti jeung bank atuh sia leuwih teu ngarti. Ge kadang teu ngarti. Eta mah supaya babari doang bahasa aing dah. Nah, kuari kieu. Tak Indomaret, Alfamart, kabeh. Nu saha? Nu Pak Haji anu emang nyana anu boga manajemen lain. Tanahna cenah eta tanahna ge eta teh disewa atau kerjasama. Ketika kerjasama, kerjasama. Setahun mah beres. Kedua tahun mundur teu dieusian barang-barang nu nyana manajemen nyana nu ngatur. Wah, nyana bebeja, aduh bangkrut, cek cenah bangkrut, udah jual aja. Dijual ku Pak Haji teh, udah jual. Jual emang maksudnya ge dibeli ieu. Nek dimaksudna ge dibeli, jual kunya. Dibeli kunya, wah barang dibeli buat dek. Artinya nu ngatur manajemen barang-barang nyana. Baheula mah nyana boga pabrik. Urang zaman Pak Harto mah anu masarkeun ka kampung. Kuari mah nyana boga pabrik, nyana nu ngajual. Parah kuari. Parah Indonesia ieu keur jaritakeun kabangkrutan. Perekonomian Yahudi model kos gitu. Apa eta nu boga supermarket sa Yahudi? Apakah eta nu boga Indomaret sa Yahudi? Cenah lupa Haji, ya, kerjasama, engke apa dijual kajian hukum hage, nyana nu boga manajemenna. Apakah eta Pak Haji kerjasama nyahoeun karena taktik-taktik jeung cek bahasa urang mah nyahoeun karena barangna sabaraha carana kumaha mal nyahoeun. Berarti nu boga manajemen nyana asal nu boga manajemen nyana nu nyana. Dah. Berarti ku ari geus dikuasai kan ku nyana ekonomi. Tim mimiti di luhur perekonomian datang ke handap kabeh dicokot ku nyana kabeh dibawa ke negara nyana. Nyeri hati orang. Nyeri lamun urang nyaho. Kok bisa kos kieu sih? Sistem nu aya di negara urang. Komo kuari Cina datang ka urang. Nu nyieun pabriknya na, karyawanna nyana, aya urang nonton deuk nanaonan. Kabeh karyawanna nyana didatangkeun ti ditu ka nyana. Urang nonton, kan di urang ge loba nu teu gawe. Kok nyana kabeh sih? Ieu kumaha sih? Tuh hese. Awas tah, mulai tah siga ada tah. Sistem nu salah. Nah, ieu keur carita. Memang kos kieu di negara lain negara Islam mah. Teu keputusan nu saklek eueuh. Dilugar atuh kumaha ngeunahna otakna ahli ekonomi, otakna ahli politik ya emang politik dagena nyieun manusia. Demokrasi adalah kekuasaan pada masyarakat. Rakyat doang nu dijual, kumaha masyarakat teh horeng nyana. Anu keur utar atur nyana.
Nah, iya, lamun dipertanyakan bagaimana hukumnya apabila yang mencari nafkah seorang istri babari bae pikir mah nggak boleh seharusnya laki-laki. Sedangkan kenyataan seperti eta memang dikondisikan seperti eta. Da kumaha tuh? Aja da kumaha. Urang teh terbawa set diajak seperti eta ku Yahudi. Mau tidak mau kamu harus begitu. Asup ke pabrik, lalaki keluar. Awewe. Woi, kuari mah paranti pom cewek pom. Masya Allah. Atau kudu nama ibu bahkan lelaki. Itu bisa cewek. Cewek. Masya Allah kabeh nu kerja berat. Kontraktor. Awewe. Nimbris. Tah, perhitungan kan untung rugi perekonomian Yahudi mah. Lain urusan halal haram. Urusan anak untung rugi lebih ringan wanita mah sebab lebih nurut, tidak pernah ada ugal-ugalan demo dan lain sebagainya. Maka dipilihlah wanita. Emangnya nama mengarahkan kadinya negara demokrasi Islam panas, sebab di negara Islam mah lain gitu kunyana dibuat dibalik. Islam anti riba dibuat seperti supaya riba kabeh. Islam mah awewe teh teu meunang gawe dibuat supaya wanita yang kerja. Seperti etalah sadar orang kuari. Oh salah satu negara orang. Wallahu a'lam. Sekedar jaritakeun kerusakan sosial. Tinggal ente bendu milihna lanjut mangga teu lanjut mangga. Je cenah teh mah kudu mah ieu mah tu bodoh ieu kumaha kiai we. Nah lamun kumaha aing sia iuran ka aing. Aju kumaha tuh iuran bae geus pokona mah. Aju jang sajang aing. Aju kumaha tuh teu kumaha. Atau lebih berat emang kok situ berat ieu cerita eta kakarak las sakit tuh sakit lamun dicaritakeun gegedena di negara marudah urang madak babari negara mah lamun dikacaukeun babari sebab aya nu paham turun ka handap masyarakat bere pemahaman siap perang lamun aya jelema nu ngartina geus turun ka handap. Selama nuluhurna di momoyu orang kerja sama yu orang moal teu kieu bae mantap cek lagi tadi ge maning ngarti maning teu tuh maning teu kan eta emang otak siapa sakitu embung di bawah pinter teh embung maning bodoh belah cenah kiai betah sana bodoh mah kabeh diskuari bah perpolitikan nu Yahudi, perekonomian nu Yahudi, budaya geus jelas. Budaya batu geus jelas. Masya Allah. Makanan kuari geus makanan Yahudi kabeh. Minuman Yahudi. Mantap kuari deuk kubahat. Ya Allah ya Karim. Jati pasar Kemis tu boga pabrik aya anu Haji Hasan eueuh. Aya anu Haji Soleh eueuh. Cinglu. Egle dan lain-lain sebagainya. Orang batur duitnya nu pake busa nu urang ngan ieu urang mencari kereta kerusakan seperti eta tapi ketika carita kasuburan pangsuburna sadunia negara urang dikorupsi ti mimiti ku lurah ku camat ku bapati datang ka ku presiden datang ka ku ari teu beak-beak. Bahkan lain negara urang bae nu mengkorup di negara urang luar ge emas geus dicokotan ku nyana logam berbagai logam besi dicokotan ka uyah-uyah dicokotan geus mah hasil laut dicokotan minyak dicokotan Masya Allah sakitu urang nyaho emas meleg-meleg ku Amerika minyak kitu kene dan lain sebagainya sugih kene aturan pulau dijual pan ku salah seorang sugih kene urang mah teu jauh pulau nu mana kabar doang ieu teh jauh ku sugih-sugih da urang lamun naik kapal helikopter mantak sekali-sekali coba ge emang kieu osok lain osok can orang aing ge tapi lamun urang ke Malaysia kan lewat Indonesia ningali kan ieu pulau-pulau ini Masya Allah sugih aing cek urang teh cak hate pan sugih aing atuh negara aing Asia babari dahar hese negara sugih tapi dahar hese
kos gitulah disebutna itik mati di lumbung. Atuh kumaha aing bae sih? So protes bae sia mah. Atuh dibedakeun saeutik bae wayahna bae sis. Sing ridho atuh. Ya Allah ya Rabbi. Ieu surat kanggo Bapak Kiai di tempat kos bobogohan we panjang. Naon sih? Ampura abdi Kiai bilih kurang sopan. Bapak Kiai abdi arek nanya kieu pertanyaan anak. Hiji apan ngaji ka Cilongok bae tapi ari lebaranna henteu sarua. Eta ka asup jalma anu naon munafik apa henteu. Kos kitu bae ditanyakeun sia mah. Kadua biasa-biasana murid jeung guru sarua haluanana kan ieu mah henteu madep hatena ka guru ngan zahirna wungkul. Mah munafik apa henteu? Waduh ieu mah pasti kiaina henteu di lemburna ye. Mung sakitu pertarosan tapi urusan lebaran mah henteu jadi munafik. Ndek nuturkeun hayu bagus dan nuturkeun ge bagus. Nu penting mah boga kayakinan. Lamun ceuk syariat. Lamun ngaguruna kakarak datang ka syariat, atuh teu lebaran geus teu nanaon ieu. Kos kitu bawa masalah. Ulah dijadikeun masalah. Jeung haju ulah keras-keras. Hawa nafsu sama kos kitu. Ngeju awas ya lamun beran salah sama dia aku murid gua aing sia barang pindah manyana. Awas ya nu lebaran terbo ku aing geus pokok disapa. Hebratnya disapa ku murid. Pasapa-sapa ulah. Urang mah nyampaikeun bae kiai mah. Ulah haju hayang dituturkeun nyampaikeunana dititah hayang dituturkeunana hawa nafsu. Mantak tedek laluhur ge kitu bae. Sakadar nyampaikeun komo falak mah. Falak mah teu meunang ngajak, sakadar nyampaikeun menurut ahli falak jatuhna tanggal 1 Selasa dengan darjah menurut hitungan 2,9 hampir 3 darjah. Ngabejakeun doang. Geus kula mah dek lebaran poe Salasa dek milu mangga henteu ge kajen ngajak teu meunang. Etalah syariat makos kitu. Namun ayeuna nu ru'yat dipersilakan untuk ngajak melalui pemerintah. Mangga aturanana kos kitu eta menurut syariat. Lamun urang guguruna naik saeutik make thariqah wajib nuturkeun guru wa alla yukhalifahu temenang nyulayaan murid lain murid bahasa urang murid de wong kang ngarepakeun wusul ing Allah temenang sulaya jeung guru. Lamun sulaya jeung guru henteu nanaon ngan nyana sukun di dinya mandeg. Geus lamun mandeg eta kudu balik deui ti awal wiridanana. Jadi moal wusul ka Allah. Kos jelema keur ditungtun di ka Bandung ku jelema nu nyaho datang ka Cianjur nyana teu percaya ka guru nu nungtuna. Kuring mah cenah deuk eureun bae di dieu malah beda jalan. Ta eta teh atuh angel datang ka Bandung bahkan moal bisa datang ka Bandung keur carita zahirna. Ilmu thariqah mah teu meunang we mun geus ngaguru ka hiji guru 40 persyaratanana panjang mun dijabarkeun. Ngan ieu nomor kesekianna wala yukhalifahu. Teu meunang bae sulaya jeung guru lantaran nu diharepkeun faed jeung ilmu thariqah mah ilmu kayakinan. Lamun ku guruna bae dititah geus teu yakin
ka guruna atuh moal wusul ilallah ikir carita ngan eueuh bari mah guru thariqah geus ulah totorekatan bisi aya di lembur nu totorekatan rante jebruskeun ka sumur ulah eueuh thariqah-thariqahan jelema komun teu masantren mah cangkilang nu masantren ge kudu ditanya heula bab ubudiyahna jeung bab muamalahna besi salah ke ahli norekat ngeridit besi kitu doang jore kabejana aya wali ngeridit torekat bapan jurusan kewalian mun jelema neuk jadi wali norekat artina ari jadi nabi moal bisa jadi rasul moal bisa pangkat teu bisa dikasab dama nabi jeung rasul mah tahadi langsung ti Gusti tapi pangkat wali mah bisa dikasab asal kuat ji bab ubudiyahna kudu asak artina asak teh di mana-mana butuheun muridna engke nyana mampu ngajawab atawa jang dirina ulah mang ban ieu teh ka Allah teh mere syariat heula urang ditatarik ku syariat per detik per menit kaluhuran jelema tergantung kumaha kaajakna ku syariat kaajak urang ku syariatna 20% urang bermakomna makom syariat 20% kaajakna ku syariat 50% boga makom syariat 50% kaajakna ku syariat 70% makom syariatna 70% kaajakna ku syariat 100% makom syariatna 100% salatna rapih puasana hebat zakatna pohara hajina ge unggal taun eta makom syariat ngaranna tah eta teh masih kene diihtimalkeun ka sorgana kos kitu teh tah syariat mah mungkin bisa ka neraka eta naon sababna can dirapihan batinna buat ting salatna hayang ka alam ku tatangga buat ting salatna hayang ka alam ku buat ting puasana teh hayang dunia buat ting maca sholawatna hayang supaya tokona maju buat ting tahajudna supaya naik pangkat taban eta mah juri gabeh temen kos kitu setan tah mah Tudek dan naon anjing dunia make jeung di sholawatan pan dunia mah hina ai sholawat mah mulia emaknya maca sholawat anu mulia hanya sekedar jang dunia anu bakal ditinggalkeun masyaallah eta otakku teu dipasangkeun blon teh blon lagi blon di bahkan ablaul blon pang blon tahajud supaya naik pangkat jeung jabatan mata manihil tama jeung cehil ge masih keneh muliaan cehil jelema anu ngudag-udag pangkat jeung jabatan eta jelema anu ngudag-udag bangke tama kos itu kuari tahajud hayang eta manya tahajud nu mulia diojol jeung eta mun urang muka mah mata hatena we jaheu nya geus atuh aing mah kuari mah moal dagang moal tahajud kuat bae jeung pamajikanana bentrok unggal poe ka kamari mah rajin tahajud lah cek kiai ge teu bagus itu dagang atuh dagang merosot bae teu hayang mah kecuali calana sia merosot dagang merosot teu mantep pamajikan deuk marah ge teu jadi pan eta kos kitu tah dibulak dibalik dak mun can wayah norekat ulah nareat bae syariat itu keur carita bersyariat betul menang minta wirid ka kiai supaya maju dagang menang bersyariat emangnya nama datang kadinya pikiranana daripada minta ka Gunung Kawi atau mendingan ka kiai minta kerjasama geus jeung kiai tuh balik deui urang ka syariat teu masalah ja aya di dinya na hikmahna maca sholawat mun dibaca 444 ieu bakal anu mun dibaca 700 bakal anu mun dibaca 1000 bakal anu eta teh hikmah
sebab budak letik mah mun dibere jajamu nu pait embungeun di amisan mantak bodreke kabagi dua aya bodrek sin aya bodrek jadi lamun jelema nu hikmah bae eta orok eta kabita jasa tak ku bodrek sin budak letik ya malah madaekeun bae bodrek sin mah amis nah ieu ge nu maca sholawat dan neuleuh hikmahna maca Quran neuleuh ka hikmahna jeung wirid-wirid neuleuh ka hikmahna eta orok eta nu geus kitu ngan eueuh masalah syariat ngaranna ge emang butuh nanya dunia dorong make doa make wirid emang makomna di dinya mantak picilakaeun syariat eta ceuk ahli tarekat geus tarekat mah pandek ninggalkeun dunia jeung manusia jeung makhluk catat di jero hate aing mah teu hayang ka manusia sok los aing mah teu hayang campur zahir jeung batin zahir mah atuh moal bisa henteu dunia teu hayang ja bakal ditinggalkeun hina dunia teh geus di kapan atuh ka Allah we wungkul norekat ngaranna mantak aya norekat jualan limbah cabok teu kaharti mantak ahli tarekat mah boga pondok pesantren ge ditinggalkeun santrina dah teh mah zaman nusa tuh Kiai Herun keur bejeuna ngajar jeung santri ditinggalkeun dagang tauco dagangna teh lain maksud dengan dunia teh mah eta mah ngan sakadar sasamaran aya nu disamargeunana nu aya di jero hate aya urang mah nu disamarkeun Pak nu ditutupan eta ka pondok-pondok pesantren komo yayasan mah aduh tah mah geus minjum lati anak buah jurig mah cak ahli tarekat ari kabeneran urang bersyariat tuh bagus mantap kira ngomongna jeung saha ngomongna sing hade lamun urang bersyariat bener make yayasan itu bagus naon sebabna kompetisi jeung Kristen kompetisi jeung Katolik kompetisi jeung nu sejen sok urang pahebat-hebat malah ulah datang ke sanawiyah aliyah datang ke universitas ayo tampung di dinya supaya orang-orang non muslim teh bisa melihat kemajuan Islam bersyariat asal si kiaina si ustadna si rektorna ulah tujuan duniawi akhirat mun duniawi mah teu bagus sarua bae akhirat melalui yayasan aya kelas supaya naik budak teh bagus cek ahli syariat cek ahli tarekat mah teu bagus bual bisa ngembangkeun agama kos kitu ngembangkeun agama mah balikeun ka nu boga agamana ngaji sing bener udang ti peuting ulah hayang kadenge ulang kaya ka Allah bae engke ge urang geus jadi mutiara mutiara mah di laut di sileman di gunung diteangkeun mutiara jadikeun bae diri mutiara beda pandangan ahli syariat jeung ahli tarekat sebab tarekat mah endek menuju hakikat mun bersyariat bae moal datang ke hakikat mandeg bae di dinya kahalanganana ku jelema kahalanganana ku profesi kahalanganana ku dunia kahalanganana eta ngaranna alaqah eta regeder mantak mayoritas jelema bersyariat ge can becus encan becus mantak boro-boro bertorikoh talamun urang bertorikoh ngajina kudu geus minimal masantrenna 15 tahun bag-bagan ubudiyah geus mampu arak meunang urang bertorikoh lalaunan sesuai jeung aturan perintah guru teu meunang sulaya ieu keur carita salah sahijina tinu 40 wa alla yukhalifahu teu meunang nyulayaan ka murid sebab urang keur dituntun ku murid deuk dijatangkeun ka Allah supaya makrifat dicoba engke ku guruna pasti dicoba teh pasti di daerah motorika mah nun teu dicoba keur ngaji ngeunah-ngeunah balagna eta panggil engke ku guru sia ngaji naon ngaji anu eureunnan bae tah ngaji eta padahal keur ngeunah besi nafsu potongkeun bingung muridna kok aing ieu ngaji sakitu bagusna ngaji titah eureun asal geus cangcaya bae ka guru mandeg di dinya keur tahajud urang ngeunaheun jazallahu akbar tengah peuting geus beureum nang meureun sataun we panggil ku guruna sia penting sok tahajud bae nya sabaraha rakaat atuh alhamdulillah 30 40 ulah loba-loba 2 bae
Ipan bagus ente dua wae dicoba hawa nafsu coba ya lamun percobaan macam-macam tergantung jelema na gitulah toriko panjang mundunging toriko maya nu tita lempang bae kai marang da balik deui atuh daek tong kos kitu mah toriko ejle eta mah ese malam lantaran ieu mah lain deuk nyaritakeun rukun salat rukun deuk nyaritakeun yakin supaya yakin di budak ka Allah encan nyahueun ka Allah dicoba ku guruna mulai ku hari boro-boro bener keur salah lagi teu meunang we nanya acan ka guru sebab naon guruna pan geus mursyid di datorikoh mah guruna teh geus mursyid du geus wauheun jeung Allah cak sompralna atuh moal mungkin diajak babalang batan salah moal mungkin kajian kukumaha ge keur carita salah ge zahirna hungkul batinna mah tinggal nuturkeun bae geus lamun urang deuk bertorikoh ka hiji guru kudu yakin heula ka guruna lamun ka guruna setengah kayakinan ulah atuh moal wusul-wusul ngabudah doang capek-capek itu tah ieu ge lamun dina syariat beda jeung guru masalah geus atuh pelba ieu mah yakin ka guru pelba ieu mah henteu pelba ieu mah yakin pelba ieu mah henteu atuh di dasar syariat ge nya can yakin kaum bertoriko geus boga guru da neangan nu yakin abeh ulah muncrak menclok lamun geus bertoriko mah teu meunang sama sekali ketika putus jeung guru berbeda mandeg di dinya geus bae keur endek tereh datang ya tereh datang ka tahap kahiji ka tahap kadua eta teh kemudian beda jeung guru komo diajakan mah ku guru aju janana teh nurut atuh marosot deui kan geus moal wusul bae teh mah kudu mulai deui ti mimiti teu meunang urang deuk ka Bandung diajak kenceng ku supirna ku nungtun diajak lalauna diajak sedeng kudu nuturkeun bae henteu meunang los guru mah guru kula mah kula atuh moal datang sebab guruna geus teu nungtun deui ieu mah lebaran mah eueuh masalah lah sapira lebaran sok dijadikeun masalah tungtungna hanas urang di kiai-kiai hanas ku gara-gara lebaran jadi masalah pacekcok di lembur teh ulah deuk naon atuh biasa bae sapira urusan kos kitu tah sapira geus lamun aya jelema nu degeng-degeng awan nafsuna keur timbul tah kos komo haju ngunci masjid mah tah timbul jasa tah dikunci masjid teh teu narurut sia ka aing panaing kiai teu kadeuleu ku sia udeng-udeng aing goblok sia kayak aing isukan menu bade ngan udeng-udengna hayang dituturkeun mah lain kitu nu bener bae bere pandangan nu bener kahartieun hayu teu kahartieun teu kahartieun teu kahartieun teh nang Allah kaharti jeung teu kaharti teh lain nang urang nang Allah tugas urang mah sakadar ngabejakeun nu mere ngarti jeung nu mere nurut mah lain urang Allah subhanahu wa ta'ala sok bae urangna sing tegep argumentasina dalilna sing tegep ngalaksanakeunana engke ge teu kudu hararese jelema teu kudu diajakan nuturkeun sorangan okos jelema di kabaran itu santri deuk ngariung mah sok berkatannya teu diajak ke milu lantaran hayang berkat eta kos kitu eta santri Golkar eta kos kitu jadi kesimpulanna nama ulah geus caritakeun munafik jeung teu munafikna nu jelas mah nyana mandeg di dinya mun teu nuturkeun guru sakitu bae geus masalah angel deui ge kadang-kadang lamun teu nuturkeun guru teh engke ge masyarakat bisa ningali berbeda geus lah aing mah moal nuturkeun nyana bisa terjadi terus bae kadituna teh jadi teu percaya dek loba jelema nu boga ilmu boro-boro teu nuturkeun ngomongkeun bae ka guru mah bahaya urang teu meunang ngomongkeun guru sebab guru mah aya summun qatil disebut beta summun qatil teh artina aya peurahan jadi awas lamun kena peurah atuh geus tilok cager angel ka cager
Kenapa masuk ke bau pae eta bahasa sumun kotil teh bahasa Kangjeng Nabi ku ahli thariqah sok dipake sing hade ahli Quran sing hade ahli thariqah ahli zikir sing hade ahli tahajud eta aya sumun kotilan artina aya perahan anu membunuh bahaya orang ngomongkeun ahli Quran teh lain ahli tukang maca Quran ahli make Quran tukang maca Quran mah ngabuadag lu basa beheung lain eta tapi ahli Quran teh ahli make Quran ahli zikir ahli tahajud nu bener-bener ahli hudang peuting tah eta teh aya sumun kotilan jauh ngomongkeun doa ngomongkeun teh berarti ngaitirad ngalawan berarti teu akur tiba-tiba mimiti teu puguh pikiran merga dua rarungsing bae katilu dibere poho ilmu nah iya nu geus kitu ngaranna kena peurah teh teh moal bisa lamun teu langsung menta hampura mun urang menta hampura deui teu puguh cek kieu aing mah teu nanaon ngan wajib teh dina ilmu thariqah mah mun urang sukun teh mandeg wajibu di dituna balik deui ka ditu bebeja ruju wajib ruju lahu ka guruna hampura abdi kamari teu nuturkeun ternyata mandeg deui ieu mah di thariqah syariat mah teu kudu syariat mah teu kudu malah debat ge jeung guru masalah ayo tang-tangan guru aing ku aing geus pokona mah jagoan saha aing teh sia ka guru ge disia-sia masalah syariat mah masalah tah mah kos kitu mah tapi lamun geus cup ka thariqat lain deui geus jadi lamun urang bersyariat tang-tangan guru ge masalah masa jeung henteu bakal goreng henteu bakal goreng teu naon salah ya guru ya asana pinteran aing pelebah dia mah ya masalah ieu mah keur carita blak-blakan masalah salahkeun ketika salah guru saya guru nu ngeridit cekel salah ya guru mah guru bae sia walau sia ngeridit mun deuk bagi dua atuh ya gos gitu masyaallah asup ka tarekat lain deui geus pembahasanana geus lain deui geus kudu sami'na wa ata'na boro-boro nu kaharti beteu kaharti ge sami'na wa ata'na dipencit ku guru kudu daek dipencit ge ku guru kudu daek bae moal kaharti kajen kumaha ge masa pencit-pencitna guru ge atuh ieu mah keur carita dipencit ge kudu daek percis kal mayit biadil gosil seperti mayit dihareupeun anu mandian etalah thariqah mah dibalikeun mayit balik dieukeun diuk dipandian pandi sugan mayit ngomong ulah tiis teuing teh cek mayit teh geus tiris geus atuh geus teu ngomong teu naon mayit mah kajeun kumaha ge dek disabunan make nanaon ge sabodo betah thariqah mah guru thariqah mah kal mayit ya dil gosil eta kos kitu mangga we sumuhun daud dititah ulah embung sebab aya rahasia di jerona sebab guruna mursyid nyahueun kana di jero batin murid aya salah nu kudu dibenerkeun cara ngabenerkeunana tergantung guruna balik deui ieu mah lantaran loba nu jadi masalah urusan lebaran ulah dijadikeun urusan ketika maneh namung sang mangsing lantaran maneh teu akur tinggal minta hampura lantaran eta keur katarajangan ku peurah sedengkeun teu maksudeun guru mah geus kitu bae selalu di mana bae ge kitu bae deuk di luar negeri deuk di urang deuk di mana sing hade walaupun teu nanaon bisa dirasakeun ka dituna keberosotan ibadah kok ieu kurang teu yakin ka guruna nah ieu sing hade pelebah dinya ngan keur carita bersyariat mah masalah guruna kieu nganana kieu masalah tama kos kitu syariat mah tama bisa dikutak-atik ngan yakin
berarti kayak cerita orang ibadah kakarak datang ke syariat can boga yakin geus yakin mah dituntun ku guru lalaunan sanajan baru syariat boga guru nu boga yakin lalaunan engke bakal yakin sorangan pandiri itu ge wa adna nasib atas lim wa tasdiq urang dek nuturkeun guru thariqah moal bisa zikirna apikna zuhudna jeung sajabana hese urang tinggal percaya jeung pasrah bae eta ke kaasupkeun kana min jumlati waliullah jadi aya jadi wali ngan nurut doang tilok tahajud tilok naon eta nu mantep mah geus pokona ngan ulah ngaku bae aing geus jadi wali budak teu naon ai geus nikahkeun wali mujbir teh mah ngaran gitu jadi panjang dongengna da lamun urang carita ka guru kobong geus guru hakikat saengan sing ada kuariba di Jawa ya nu ngajakeun ka dia siapa yang mau berguru hakikat ulah bohong lain gitu guru hakikat kuari geus aya utusan-utusan ti Jawa lain kiai pasti di Jawa ge al hikmat kajen ku kumaha ge di Jawa Timur di Jawa Tengah kaunggal kiai datang siapa yang mau berguru hakikat lain kitu guru hakikat guru hakikat mah urang nangis bertoriko terus engke mungkin datang guru urang nu hirup atawa nu geus maot urang keur cicing teng perasaan aduh hareup anjing guru terus dibejaan ku guru kieu tek udang eueuh sakali engke mungkin aya deui atawa aya langsung Kangjeng Nabi Khadir urang keur di jero kamar biasana keur lapar terprihatin mantap ibadah ka Gusti Allah eta teh ge lain sabulan 2 bulan mungkin setahun 2 tahun 3 tahun jol bae kan Assalamualaikum Waalaikumsalam saya abdi hidir tetangga teh oh dek naon tuh nginjem duit sia cek ai gua teh Nabi hidir paling sia hidir akur ngaran doang sia mah nyeriu aing keur pusing sia nginjem duit si hidir sama tuh lain deui sama si hidir kos itu jadi ese urusan kos gitu mah teu bisa langsung ngaguru hakikat kemudian tanda tangan dituntun ku guruna lain gitu lain jasa besi aya ulah sanggilang guru thariqah ge teu waniin guari mere lantaran muridna can mararanjing bae can manjing teh endek dipelakeun ieu kacang atawa jagong tapi taneuna can dipaculan acan boro-boro ku digaru disiram dipaculan gencan kadang-kadang ieu si taneuna teh bantat jadi ngabatu endeu kumaha jadina pepelakan anu kos kitu geus kudu muruhmu kudu bagus kudu rapi badak ditungtun heula ku guruna maca sholawat heula sing rapih sing loba geus ngajurus engke endek thariqah naon ieu apa qadiriyah apakah naqsabandiyah atau thariqah qadiriyah wa naqsabandiyah atau syadziliyah atau ieu teh rifaiyah atau ieu teh syafi'iyah atau tijaniyah sholawatna engke beda-beda nu bogana saha kadinya ngajurusna nu bogana ieu tarekatna ieu sholawatna ieu geus gajurus urang mah lantaran henteu maksud norekat jeung eueuh sholawat naon bae silakan naon bae urang mah nu resep baca sholawat mangga bae aju cenah kiai je nu resep ulah emang datang kadinya doang sia makan nonton TV doang karesep jasa cenah ieu mah awak dina bab ibadah atuh tah memberen pinarakaeun bae sia mah tinggal kitu bae kiai ulah sok ese-ese atuh mendatang ka kiai kulo mah ieu karesep ibadah sarua aing ge tapi lamun ngridit mah resep atuh nu aing heula tah pangbereskeun cek kiai teh puyeng aing ge 7 bulan deui sama sarua kiai jeung muridna teu bareres kabeh boro-boro ndek ngarapihan diri melalui thariqah syariatna ge can becus dek lumpat ka mamana ge moal beres syariatna heula nu rapi kara kurang berthariqah beda ke berthariqah mah kuajeun tingkat deuleuna ku urang akur tapi aya bae perbedaan
sebabnya geus ngagunakeun batin kajenting diuk bareng samobil rejeng dahar bareng pasti engke rarasaan aya beda bae sebabna nu ieu mah dahar teh dahar doang nu ieu mah atuh nginum-nginum doang tapi ahli batin mah lain dahar zahirna biasa batin nama keur digunakeun ka Gusti Allah kumaha atuh hese ngaritakeun kos kitu mah lantaran tama per detik supaya aya dina ridho Allah per detik supaya dina ridho Allah. Bahkan aya nu disumputkeun ku nyana kadang-kadang nyana maksiat zayin nafsaka bil maksiat besi kanyahoan wali mun kanyahoan wali beureun dicariuman mantap kadang-kadang nyana maksiat nonton golek nonton orkes tak di lembur besi aya ke nonton orkes ulah jadi masalah abing bae bloon sama kiaina tergantung kiai dah sanajan kiai ye aja nonton golek tuh masalah paling ya bertanya-tanya kok kiai nonton golek ya heran tak kiai dah heran kumaha malah jadi masalah sebab zohirna doang batinna mah henteu tapi lamun jadi gunjingan bebeneran eta mah berarti keur bebeneran resep ka golekna resep ka golek aya kiai nonton orkes bahkan ka panggung kieu bae bahkan nyekelan bujur lah gitu lah banyak aya torekat kos kitu ya keur carita jalu ahli hakikat kos kitu amal kartu geus balga harti embungin kajahoan ai urang mah pan hayang kanyahoan bahwa aing teh kiai ai nya nama embung kanyahoan mun dikiaikeun teh mun dikiaikeun tah wali mah embung nya nama ceuri kunaon aing dikiai-kiai komo di wali-wali ai urang mah pan aya nu henteu ngiaikeun kiai goblok hese-hese aing kiai ku sia disebut kiai dokter andesan mun nyebut engke di pidato make dokter andesan SH na nya esa teh naon eta kecap teh esa ai bangsa ahli Allah mah muringis dikitukeun teh ya Allah ai izin amat tuh ai ahli syariat kos kitu hayang gitulah panjang dongengna balikan deui eueuh masalah jeung ulah dijadikeun masalah mun manggih engke kiai anu ngunci masjid segala geus atepkeun bae eta nafsuna keur timbul lainnya na jati dirina mah asli bagus ngan keur kalimpudan ku nafsu mun hayang neuleuh nafsu kos kitu teh ke iraha deui urang kabahas sakedeung deui urang bakal haul deui itu haul itu ge inget gane kuari geus tara haul deui itu situ bae urang mah penting masalah hirup mah urang pinuhan ku ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala cintakeun ka Allah cintakeun ka Rasul Allah cintakeun ka wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala di sela-sela eta serangan-serangan berbagai organisasi ka urang ya, di urang di Indonesia anti haul anti wali anti ulama ambalaya geus datang kitab nage bidaul hauliyah jung saja bahasa jabana geus ulah dianggap nu kos kala itu justru di Indonesia mah kuari keur dibahas di dunia internasional ieu keur dibahas Indonesia teh aya kamodelan gerakan-gerakan naon bae mandeg bae di Indonesia mah aya naon bahkan kahareup bakal loba nu malas santren diperkirakan setahun 2 tahun ke depan ieu jelema-jelema anak jelema gede loba nu malas santren eta diperhitungkeun secara internasional pesantren da salap deui aya naon di Indonesia ieu kok bisa kitu anu ngaulahkeun haul ngaulahkeun cinta ka wali ngaulahkeun zarah teu puguh teu karu eungkeuy-eungkeuyan jelema zarah boro-boro ka wali teu meunang mangi kuburan aya batuan jebak batuk bae di dinya makan aya nu nyieun kuburan sagala nyieun tah eta pan pohara di Indonesia mah hese ieu dibahas ieu kuari keur bejana dibahas di dunia internasional ada apa di Indonesia PKS teh PKS Wahabi meleg-meleg eta teh tah eta teh ngan saukur setahun 2 tahun ka dieuna dibahas deui di Mesir teh dibahas di Indonesia teh jalan PKS aneh
Mantak lamun aya kiai asup PKS, goblok bin tolol teh mah tuh. Batur teh geus ngabahas ku ari PKS teh. Wahabi teh geus asup ka pemerintah ku ari, tapi ku ari mandeg. Tolak tilu titah jadi hiji bae teu jalan. Teu jalan ieu teh ku ari teh. Geus ngan melalui kredit dong teh mah jalan teh mah kredit memang bare kieu kabehan teh mah. Arese Indonesia mah alhamdulillah meureun berkat wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Bersyukur orang pernah naman wali baheula di Indonesia teu sembarangan. Lain lalagaan diperhitungkeun bener-bener di Indonesia teh lain lalagaan. Mentak aya prediksi ke depan bakal loba nu masantren. Aya naon meureun tadi Indonesia. Mungkin karena serangan Amerika melalui organisasina, melalui partaina, ieu geus terlalu dahsyat meureun. Allah ngembalikeun pikiranana seperti eta. Itulah hese di Indonesia mah. Masya Allah. Nah, iyalah aneh bae di Indonesia. Aneh. Gitu. Jeung ribut. Masalah. Di Indonesia eta kos karar itu. Muji syukur sebab di unggal-unggal provinsi aya wali Allah. Lain letik-letik di urang teh Syekh Maulana Hasanuddin teh. Mendak marhaba bae marhaba asal teu akur bae jeung marhaba nu dikembangkeun ku Syekh Maulana Hasanuddin. Sanajan Habib teu daekeun bae. Teu daekeun bae teh asal marhaba nu beda bae jeung Syekh Maulana Hasanuddin. Embung bae teh masyarakat teh embung. Embung marhaba Jakartaan kurang kumaha. Masyarakat terus beda jeung Alal badru ana iya mantap yo. Oh bono. Wah geus luar biasa teh aki-aki deh eta. Naon eta? Inget nang wali. Nang wali beda bae nang wali. Sok kembangkeun marhaba anu biasa. Sautek di dinya bae. Sugan nu sajada paling ya ditukangeun bae. Dititaga tuh sia bae geus. Manggulan marhaba aing mah panang wali. Lain deui. Make robana teh anu kencang teh. Komo nu aslina di Banten mah, Bang. Masyaallah. Anu make marhaba ayo. Eta teh apa mun ditanyakeun eta kus kitu bener tadi sekalimat ulah neakeun bener henteu na. Aing mah resep ngalengna doang. Eta geus kos kitu bae eta. Nang saya tak nang Sultan Aulia, Masya Allah. Numantak asal nang wali bae tuh geus. Eta resep bae jelema tuh budak leutik ge gade ge. Marhaba ya. Coba bebere. Sanajan Habib. Euy di Jakarta we Jakarta. Marhaba duit teh mah kos kitu mah. Ikir carita ulah sembarangan. Unggal provinsi aya wali. Ketika kula milu haul di Ampel, marhaba hampir akur ternyata. Eta pan di Ampel mah lamun urang nisfu Saban lewat setik tah aya haul di Ampel mah haul Sunan Rahmat. Masya Allah ribuan manusia Indonesia. Marhaba nan gitu ngar Madura. Prong di masjid kura keur Gus Dur teh pan ya marhaba Jawa Timur, marhaba Jawa Tengah, Samarawan, Banten, kabeh aya perwakilan. Aceh didegekeun ku kula datang ka subuh hampir akur. Oh, berarti karar itu bae tah aya engkos gituan. Yo. Emang naon eta Yahoo. Yahoo teh ya Allah ngan geus luhur. Urang pan malumur widin la ilaha illallah miti la ilaha illallah manana teh kudu dicaritakeun. Mereka dua la ilaha illallah teu dicaritakeun ke manana kadituna mah Allah berbagai tempat engke kadituna mah yahu kaditu mah hu eta yahu teh di marhaba teh luhur yahu mantap lamun urang bisa marhaba kos itu sorangan bakal ceurik komo mun boga hutang mah ceurik we kadina. Lain lalagaan eta itu. Yahu terus. Tapi diamati nu ngarti tapi nu ngarti karena ilmu kewalian maka marhaba eta sedih, bakal sedih.
bakal sedih lain lalagan eta teh luhur jasa mantap kudu diajikeun kanu paham aya naon eta kokos kitu hampir akur sa Indonesia dengekeun ge bage mun rewah haul sunan rahmat ampel masya Allah eta geus marhaba nu kara itu bangsa marhaba Ummu Kulsum ti Mesir sakitu ngeuna-ngeunana atuh sebatas kori-kori bae di urang diteruskeun ku marhaba Nur Azia Jamil atuh biasa bae teruskeun ku para habaib sebatas habaib bae tapi lamun tek bae urang maca marhaba Banten marhaba Kudus marhaba Ampel masyaallah muringkak bulu jeung nu henteu kenceng sora teu bisa acak-acakan di jalan mantap aya paranti nu mawana mana nu ngajawabna nang wali masya Allah mantap dek dieuwekeun ku PKS cabok sia ku aing PKS seret sia ku aing greget jasa ya Kiai Suparte PKS tolol teh di Pandeglang aya di Serang aya di Tangerang aya garoblok teh nyaho tur-turunanana baca silsilahna heula tuh nah naon ge PKS teh anak saha turunan mana sia mah maneh asup-asup bae ulah atuh organisasi ge deuleu lah silsilahna ieu teh buatan saha kumaha kitu mun teu nyaho atuh pas alu ahla organisasi ih ngaco ieu ngaji aduh mana ya insyaallah ya cerita wawasan ala kadar jeung sarwiti rumah tangga boga anak hiji boga anak dua hiji Holid nomor kaduana Epi Tamala uy bagus jasa ngaran biasana sarwiti oh mana boga anak di ngaranna Epi aduh ngotak kuari mah tadi ngampung kuari ngotak aduh masya Allah tapi badai datang di rumah tanggana tuh bisa dipertahankan papirak Zaid jeung sarwiti teh nah kuari mah urusan anak sakumaha tadi lamun geus mumayyiz geus pinter titah milih kapan lamun milih ka bapana persilakeun sakumaha kamari mun milih ka indungna persilakeun nah ieu mah kajadian anak teh gering pan beda sanajan keur di bapa ai gering mah butuh perlindungan indung sanajan kukumaha ge ai keur gering mah ingatna ka emma bae beda anak teh nu mantak pain marodomun Khalid jeung si Epi gering eta nu ngurusan teh fal ummu aula sadajan keur aya di bapana tetep nu ngurusan tamridha ka urusan geringna adalah indungna bisa dibayangkeun ieu ku urang ge lamun bapana moal beres naon sababna pan aya gering mah kiih di dinya ngising di dinya keur henteu ge meureun nu mawana ka WC kakarak ge 10 menit ge sayang kieu deui atawa ngising deui di dinya coba bapak anak paling kuat sapoe sial budak pencit bae gitu ku aing bapak mah tapi pan indung nama masyaallah sebabnya nama nu ngandung ban di dinya mengsretan di dinya dielap ku mana di dinya ngompol di dinya diganti ku mana bangun ieu budak teh hayang dielapan ban ku mana haju hamuriring hayang diais kumana mah coba mun hamuriring hayang diais bapana ngais ge daekeun ngais mana ngais anakna mah engke heula paling ge kuat sajam 2 jam tapi lamun sapoe 2 poe tah mantak agama teh datang ka dinya mun gering pengurusan geringna walaupun keur aya di bapa indungna bae masya Allah ngeunaheun lamun nurutkeun ka agama ngeunaheun tapi pan di urang mah kieu budak gering ye meureuneunan kudu indungna wae gering bawa ka dieu jager mantap ku sabaro kulu babak teu beres guys si bapana ge waduh aing kena galedeg jager lagi galedeg nyasab aduh ampun atuh kos kitu jangan sekadar dengekeun dia saja bahasa Cikupa mah kos kitu
wae geuning dibawa ka dieu kerja keur henteu duit tilu dibere gas tadi tuh habak geus leg-leg habak ka dieu geus teu hayang aing mah wow kadengkeun jasa eta urang Cikupa ngomong atuh padahal teu kudu kitu oh ya budak butuhin pengurusannya ka dieu tuh padahal mah kula greget ka kakak teh tapi jaya mah anak atuh heuh cek bapana teh ka aing gak greget gae ka anak mah teu meunang sebenarnya ka babawa greget ka bapa teh juga anak henteu ieu mah budak gering aya geus atuh ieu mah ngan ngurusan dong anu ngabiayaan mah atuh pendidinya atuh kabehan we urang babarengan lah ja eta aya keneh rantai aku mah juga anu sogol rantai segeunang meuli mah heuy un kadengean ku urang Bandung atuh ngejerit sorangan kitu amat teh bahasa jelema apa bahasa jin ceuk teh mah bayan mah mun gering ieu mah sabenerna mah sangat penting ye bab ieu kudu ku urang teh diamati lantaran ieu mah sering terjadi masalah waqiah sering terjadi atuh je pepegatan mah atuh boro-boro ngora keneh incuan pepegatan geus incuan aya nini datang ka imah kula jeung nini ceuri keran aing mah enak nih atuh cenah bapana itu mau balik deui nih atuh gua sering ke ieu urang mana ya ini aja cenah teh ieu kurang deh aya nu ngontrak urang Lampung sok ngalalaga urang Lampung bae duit pake mah ugi bae kadinya kene aya aki-aki nangis umur sabaraha aya cenah 75 mah teu mungkin cak aing teh sok nyono teh cemburu Nini cemburu ya Allah atuh lamun nyanana teh datang ka imam mah nyawa kula ge atuh kula di usapan we niki bae lah kuari mah mumpung hirup keneh ja aki emang eta merada boga ieu duitna atuh geus sugan bae gairah dulu sok nyono teh ngajondeng padarae ya ini insyaallah jadi cemburu mah datang ka kolot gaya padahal eta geus teu produktif kan atuh sapira ini geus malaya caian atuh tapi tetep bae cemburu mah terus bae masyaallah cintana pohara jasa ka aki-aki eta padahal mah kieu nu bagus mah kieu atuh daripada dilalaga bae mah tah budak atuh mending dikawin bae jadi dia mengadu tonggong doang los kawin ka ditu tah tuh pung hayang keneh itu nadaekeun geus kula mah ngadoakeun bae mantap naon tah nini ngomong gitu tah kanu jadi salakina kan ngeunaheun eta kaceulina ge ngeunaheun cak nini ceuli siang ngeunaheun ge masyaallah eueuh bae nawaran teh ka salaki eueuh ih geus nini ge tarolah nu ngora mah malaya nu nawar atuh nini jeung geus kanyawan aki-akina ngalalaga urang Lampung atuh tinggal diteruskeun bae geus lalaga bae doraka atuh mending dikawin bae geus kula ngadoakeun geus aing mah kula batu geus sakiayana ieu geus mau masalah geus eta kan ngeunaheun eta geus kitu teh masyaallah aki-akina ge aya meureun ngaji ku ari ka dieu ampun nah iyalah jadi mun gering fal ummu aula bitamridihima kumaha lamun ridon si salakina di urusan di imahna fa in radiya bihi fi baiti fadhirun cek salakina teh cek bapa alasan ajan gering aing ngakajan teuing riweuh lah moal dibawa ka indungna sebab bahaya indungna mah ieu indungna teh rada binal deui ayeuna waduh bahaya geus lah di urusan dari wasatik mah geus teu naon lah daekeun mandian daekeun ngelapan mawa ka dokterna jeung sajabana daek riweuh atawa aya pembantuan teh nu saja nu kunyana dikondisikeun masalah nu penting mah terurus geuringna masyaallah rapih ieu kahirupan teh asa budak teh diurusan ieu mah pandika indungnakeun teu budak bapana teh ngurusan ajupan gering cileus saga gede polecap aju geus ambay-ambayan ngising di dinya kieu cerik ku cerikna geus eueuh we datang budak frustasi
budak frustasi aing si boga emak henteu boga abah henteu disebut boga abah jakos kieu abah aing sebut boga emak aing di mana budak teh geus masa depanna suram budak teh masyaallah coba lamun di urusan mah budak teh asa boga abah asa boga bapak asa boga emak nan mantep supaya budak boga rasa boga abah nah ieu diurus budak lamun minta deui teh isuk-isuk yang naon teh ngejan uduk bere berang setik yang naon yang somai bere asalkeun cenah boga abah coba gitu naon teh uduk ulah uduk tapa budak tiktak tapa ai nyanana ngadar uduk tolol berang setik aya ngadar ulah sok ngadar somai bae ulah geus sia coba ti leuletik kurang rada masakat setik abis geus godena bagus sapoe dua poe saminggu budak teh aing si boga abah tante abah aing si kos kieu amat turunan Baduy tah naon di abah malah mah budak ke kurang cek aya tukang bakso aya ngabaso teh tah ieu tah nya hok saseubeuna tah coba tah 1000 sia aduh masyaallah cak budak parah bageur jasa abah aing nitah saseubeuna bara duit 1000 aduh Gusti Allah tuh diatur ku agama waharaja sarapi pengaturan yang mah benar-benar sering terjadi sehingga dek jadi lamun bapana siap ngurusan si anakna di mana zahir wala fa fi baitiha mun terido teu suka ngarasa riweuh bapana teh ngurusan budakna anu keur gering wayahna eta mah kudu fi baitiha di imah indungna sebab indungna mah jelas-jelasan sok nyaeun kanu jadi anak 1 juta kali bendu kanu jadi bapa ka anak mah tetep bae nyaah nu mantak osok diperebutkeun anak kajen teuing susah gajak mana anak mah keuna milu jeung emak bae padahal mah nyana jang nyana ge dahar hese tapi ketika papisahan kabeh anak dirau ku emak eta teh lain naon kunyaahna ka anak kunya anak-anak diperhitungkan kurang padahal mah jang nyana ge hese tapi ketika papisahan geus kula mah kajen teuing kuku mage harta mah sabodo pokona mah asal anak bae jeung kula sabaraha eta anakna 7 mesti datang maka imah sia dahar kumaha mage hese ngan dihareupan doang ngadar angin eta kunyaah jeung ku deudeuh doang nya mah hayang anak sote henteu kabayangkeun kumaha bakal barang dana belaan nyen uduk ngawuduk jang anak eta indung teh kunyaahna teh seperti eta mentak lamun aya lalaki galak kanu jadi pamajikan masyaallah eta mah geus lalaki buang kawarahna buapana buang kawarah teh mah atuh bayangkeun coba anu saukur ngeunahna doang lalaki mah ngeunahna doang aya teu ngeunahna embung pan blon eta salaki eta geus kitu teh masyaallah cek bikang heuh ade ge eta kiai pugulu di imah cenah geus kitu ieu keur carita urusan pengurusan gering datang ka dieu nya masyaallah geus lamun terido wa ila ya fa fi baitiha yakunu tamrid pengurusan gering di imah indungna wa ini taroha zakarun pa indaha lailan wa indala binaharon kuarimah balikan deui kana pokok permasalahan lamun mah anak lalaki milih ka indungna mun kamari mah pan anak lalaki milih ka nu bapana kuarimah milih ka nu jadi indungna pan indung mah semet dedeh jeung nyaah doang ngadidik moal bisa mantak wayahna mun anak lalaki milih kanu jadi indung manggakeun ngan pa indah lailan wa indal abi naharon diberangkeun jeung indung sarena mandina tapi berang mah kudu jeung bapa lantaran naon wa yu'addibuhu wa yusallimu limaktabin nauhirpatin ku bapakna engke bakal dipasrahkeun ka madrasah mun leutik keneh meureun ka TK kemudian ka SD ka dieuna sanawiyah aliyah ka maktab atawa dipasantrenkeun atawa auhirpatin bapakna mapan bisa digawe
biasa nyenan panah atau jadi tukang bas atau bapakna jadi tukang bor atau petani nanon atau dagang eta anak teh supaya nyahun kana pagawean mun jeung indung moal nyaho ka pagawean ngan saukur boga dinyaahan doang tapi engke kadituna pendidikanana ieu moal bisa sebab bapak biasa anu sok boga inisiatif ngadidik mah didik ayo itu ka pesantren bayan ku abah eta bapakna kemudian atuh ayeuna mah lamun leutik keneh mah peuting kajen di mana asal isuk-isuk jemput ku bapakna sekolah sia oh dibiayaan ku bapakna kabelah dieuna mun masantren mun teh mah atuh datang ka kitu kuliah lamun teh mah nyana mandeg dina urusan kos kituna digawena bae hirpatin supaya budak kaharepna boga pagawean sebab macul ge lamun teu dipagahan mah nyekelna salah nyekel paculna salah mantingkeunana salah teu nyahoeun kapan tah eta teh Maluku ge Maluku loba nu kena jempol lanjam teh apaan sebab naon malik teu bisaeun geus kudu diajar ku bapana ye cekel sia cekel nyekel walukuna kos kieu tah sukuna kos kieu tah ieu nya kaluhanana ye cekel tah lamun kon bom mandeg kitu-kitu tah cia eta kudu dipagahan teh kos kitu tah moal bisaeun budak kuari moal bisaeun hayu naik kebo sia naik kebo pagahan ku kolotna naik ya lamun lempeng kieu bae nya sia lamun nanjak sia na tungkul lamun sia na ieu nu kebo nanjak sia na teu radag sia kebona turun sia na ngadengkang eta kudu dipagahan kos kitu loba nu kajadian naik kebo teu nyaho carana begitu kebo naik ragagnya atuh hese eta dipagahan ieu bah palebah naon bae eta keur cara zaman baheula mun kuari mah atuh itu ngojek motor kudu dikajaokeun da ieu gas ya ieu gas ieu tanya ieu rem ta rem ieu kopling ieu gigi tanya kayu naik sia kade teret begitu nanjak teh turun gigi pan mbah endut-endutan ieu gigi sabaraha emang ieu gigi hiji atuh katilukeun bae gigi hiji ge kos ieu komo gigi tilu eta kan bener teh kos gitu teh lain kieu ke salah magahan begitu teh emang gigi sabaraha ieu bah gigi tilu pan endut-endutan atuh tilu ge endut-endutan kahijikeun bae bah biasana komo hiji tilu ge endut-endutan eta blon teman nu magahana kos gitu blon teh jawa cak anak teh puyeng aing mah dipagahan ku abah kos kitu nya nanya gigi tilu bae modar motor di bejaan teh gigi hiji tilu ge kos kieu komo hiji ada dipikir ya heueuh cak anakna teh depan kabalinger eta kabar ya Allah ya Rabbi nilah nu dimaksud mah yuadibu yusallimu limaktabin aw irbatin unsan ini tar unsan mun milih ka indungna anak awewe pa indah lailan lanaron geus mun anak awewe mah kajen teuing barang beuting di indungna bae lantaran anak awewe mangke bakal narapi engke lamun jeung indung mah jeung indung masak milu nyana napi mun jara zaman baheula mah milu nyongsrong milu nyahoeun nyana kabelah dieuna ngan teh nyulam eta pagawean awewe indungna teh pun beurang nyulam didelekeun ku anakna bisaeun ke kadituna geus sagala rupa pagawean awewe biasana dituturkeunana atuh ka indung nuturkeunana geus mun anakna awewe milih ka indungna keun bae berang peting di imah indungna wa yazuruhal abu alal adati engke nu datang bapakna kadinya Assalamualaikum salam budak aya itu budak jajan-jajanan eta ieu jajan eta budaknya sabulaneun Oke, menang 2 pe, beli gong, salam. Budak aya tajang jajan 3 pe, beli gong, salam. Mana aya? Seri kayak mana? Lah, jangan daripada 2 pe di 2 pe kan mending di dia bae, Kak. Itu masalah. Ya tadi kan ngamimitian saha.
ya tuh orang atur rujuk kembali baik tuh. Waduh, ya nggak masalah. Emang tadi nage kutunggu jandamu. Nah, nggak balik deh. Jadi bagus. Saya terus gitu. Mun ayah maksud, bangga. Tapi ya alal adat yang meroh fiyaumin. Jadi sakali be 2 poe sakali. Lamun anak diurus ku indungna, bapakna mun endek neuleuh meroh fiyaumin. 2 poe sakali. Ulah kurang ti 2 poe, ulah leuwih. Non gitu, ai 2 kurang mah sapoe sakali ulah. Tapi lamun leuwih mah teu naon 3 poe, 4 poe teu naon. Ngan mun hayang ka pangijasa meroh yaumin. 2 poe sakali yaumin meroh taksaro pek bae. Lapi kul yaumin ulah unggal poe teu bagus sama unggal poe mah lain heula anak. Lain kajen kuku mah ge. Lain heula anak. Unggal poe mah rindu teh mah kajen kuku mah. Aya saya 2 poe sakali. Wa in ikhtaroha lamun milih wa ini tarahuma lamun milih ka indung jeung bapana ditanya Olid Aisyah ieu pan mama jeung abah pepegatan endeu kasa ja Olid mah ka emah hayang ka abah hayang nu bener bae sia ieu mah hayang milu jeung mah tah kasarua bae ja ka emah abdi mah hayang ka bapa hayang ieu mah hiji bae sia bilih na hiji teu cenah kula mah hayang ka emah hayang ka bapa ukria na ieu mah diundi sia kudu diundi ye lamun nu kaluarna mah sia jeung mah lamun nu kaluarna undian abah ye sia jeung abah atuh diundi ku urang ukria fa illam yakhtar wallah